Lain ai Mang Aceng ayeuna kesibukan naon Mang? Usaha? Minangkana mah CS. Mang Aceng teh meulian kadu ngaborongan geuning CS. Oh, ngaborongan tina tangkal langsung. Nya CS. Oh, atuh ayeuna mah keur usum keur marema meureunnan nya. Marema marema nama CS. Ngan poe ieu mah euy can meunang pisan CS, can meunang borongan. Oh, tah loba atuh tah. Loba tuh di bapak. Boga bi ebah eta. Loba satangkal mileubeut pokona mah. Arek. Arek sugan eta yang sabaraha cenah bi ebah? 500 ribu ge bae cenah. Ah, murah. Murah CS sakitu mah CS. Oh. Sok atuh datangan ka itu. Nah bisa murah kitu bi kumaha eta? Ngan disanggapan daek teu? Dieu. Disanggapan cenah. Disanggapan bi. Heeh. Lamun di Heden bi eta bi bisa kurang bi hargana bi. Kurang 750 sok lah bae cenah cek bapak oge. Nya atuh bi. Anu eta be anu di Heden bi Aceng mah lah. Anu murah. Nya kan dibejakeun. Kieu tah anjir nya. Nu rempag jeung nu ngagiclek dihijikeun. Urug alam dunia teh tah. Nya atuh bi ayo cuang ka bapana bi. Ayo. Cuang di negoy sasi. Anjir negoy cenah. Bubar ka itu anjing. Lieur ngabandungan ge.